علمنا ونفعنا وبعلومه إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وخصوصا شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني شيخ عبد الله مبارك بن محمد وشيخ عمر صاحب الوفاة تاج العارفين ومهاجي الشاطبي ومهاجي قرطبي كي حجي عبد الله بن مجيد bagus bakri bintu bagus ada sempurna ومهاجي محمد بن شريف مجيد مسدورا كي جوا شريك كي جوا سمسي كي سنوسي مجيد مسدورا مجيد سنجي مجيد سنوسي مجيد ترزرنا شيخ محمد زين زين العابدين بازل الشيخ وزيصنا شيخ إمام ابن عطينا السكندري والزمن الشيخ عبد الله بس أبو المرسي شيخ بن حسن الشاذلي رضي الله عنه شيخ عمر صاحب الوفاة وتتناول هذهم وعند البركتهم اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi tidak akan memahami, mengenal dan dekat kepada satu ilmu kalau tidak mengenal 10 pengetahuan dasar. Jadi kami coba cari bahasa yang paling dekat menurut otak kami lah. Mabadi asrah itu 10 pengetahuan dasar. Yang pertama adalah had, ta'rif bil had. Fahaddu ilmi tasawufi, ta'rif dari ilmu tasawuf adalah apa definisinya, apa ta'rifnya. Naon sih ari ilmu tasawuf teh? Kadang kalau orang tidak memakai definisi, dia akan memberi definisi sekeingatnya, seenaknya dia. Oh tasawuf mah eta nu anti dunia. Reku mah anti dunia pan hirup lagi di dunia meureun. Nyebutkeun anti dunia berarti kudu di mana hirupna. Eta ning nu bajuna sararoek teu bogan baju eta. Eta jeung tasawuf mah nu tara kitu tara kieu teu beukieun meureun. Jadi makanya belajarlah ilmu mantik yang benar sehingga tidak salah membuat definisi, sehingga kadang-kadang kita takut terhadap sesuatu padahal sesuatu tersebut belum kita ketahui dengan sebenarnya. Contoh, orang takut dengan tarekat. Kade tong sok diajar tarekat. Tarekat malain keur urang tapi keur batur, ceuk urang. Ceuk batur oke, batur teh urang. Lieur mulai. Cek urang teh urang mah urang, cek batur ge manehna mah urang. Batur cek urang batur, urang ge cek batur mah batur. Jadi lamun ieu teh lain keur urang tapi keur batur, heg cek batur ge lain keur urang tapi keur batur atuh keur urang-urang keneh meureunna. Bisi gelo ilmu tasawuf mah tarekat teh bisi gelo. Nah, ada eueuh nu gelo ku tarekat. Eta mah geus gelo memeh diajar tarekat. Jadi kesalahan bukan pada pemancar kami, tapi pada televisi Anda gitu. Makanya pakai definisi yang benar, pakai definisi yang benar. Lamun jelema kalau orang pakai definisi yang benar, memakai ta'rif yang benar, maka dia akan mengetahui sesuatu secara benar. Kalau dia mengetahui sesuatu secara benar, maka dia akan menghukumi sesuatu dengan benar. Kalau dia benar menghukumi sesuatu, maka dia akan benar memakai sesuatu. Contoh, usum dukuh. Nah, itu dia masyhur. Jadi saya punya teman yang wallahu alam dia itu ternyata tidak tahu dukuh. Hei di urang mah da usum dukuh mending geunah teh. Nikmat teh dukuh teh di urang mah. Si eta meureun teh nyahoan dukuh cicingnya.
Akhirnya dia pulang ke rumahnya, nanya sama bapaknya, "Pak, teman-teman saya di pondok ngomongin dukuh, hari dukuh teh naon? Hayu ngilu." Cek bapaknya teh ka sawah. Terus we ngabandring manuk piit. Tuluy we dibeulem, tah jang ieu teh dukuh. Ningang balik ka kobong. Aing ge nyaho sia dukuh mah. Nikmat pisan ku tengah poe. Bener. Emang ngeuna tengah poe ngadahar dukuh mah ku make sangu mah tah mulai. Diteun maneh mah make sangu, jeung sangu teh. Tengah poe jeung sangu make cobek, nikmatna eta dukuh. Bingung, Pak. Sabab teu ditangripan heula kalawan bener. Saya pikir di Indonesia ini persoalannya tidak mau mencari tarif yang benar. Atau orang yang memberi tarifnya tidak memiliki wawasan mantik yang benar. Piraku torekat sieun. Ari torekat teh artina teh cara, tata cara. Dalam bahasa Arabnya disebut toriko. Metodologi dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Arabnya disebut toriko. Ngumah piring make cara, ngumah mobil make cara, ngumah hate make cara. Amun di bahasa Inggris ke ngumah piring make metode, ngumah mobil make metode, ngumah hate make metode. Lamun di bahasa Arab kan ngumah piring make toriko, ngumah mobil make toriko, ngumah hate make. Jadi moal bersih ngumah piring mun teu make cara ngumah piring. Moal bersih ngumah hate mun teu make cara ngumah hate. Moal bersih ngumah piring mun teu make toriko tu tanzifil piring begitu. Moal bersih ngumah hate lamun teu make tata cara atawa toriko keur meresihan naon hate. Kalah sieun ku toriko. Tong make torekan. Jadi tong make naon? Tong make cara tong. Atuh ningang kawin teh irung pamajikanna gede sabeula. Kunaon pamajikan sia gede irungna sabeula? Teu nyaho torikona. Disangkana teh eta meureunun pedah liangan jeung buluan. Padahal eta mah irung. Da lain di jero, buluna di luhur. Ya. Kumis maksudnya. Itu jadi pakai definisi lah yang benar. Sekarang apa itu definisi ilmu tasawuf? Huwa. Ilmu tasawuf adalah ilmu pengetahuan. Atau dalam bahasa lain alatun qanuniyatun, sebuah alat yang berbentuk materi, teori. Sebuah alat yang berbentuk teori. Lamun dina komputer mah software. Alatun qanuniyah teh alat tapi bentukna kaedah. Alat yu'rafu bihi, yang bisa diketahui, bisa dimengerti, bisa dikenali bihi dengan ilmu tersebut ahwalun nafsi, keadaan hati. Jadi ilmu untuk mengetahui tentang keadaan hati. Mahmuduha, apakah hati kita sudah baik, wa mazmumuha, ataupun hati kita masih jelek. Jadi bukan hanya mengetahui ilmu baiknya hati, tapi juga mengetahui sifat jelek dalam hati. Lain ukurnya ho pare, tapi oge kudunya ho genyer, bangeng dan lain sebagainya. Karena kalau tidak dibedakan, nanti seperti anak-anak kota yang belajar ngaramet. Itu apa ngaramet bahasa Indonesianya? Membersihkan padi dari rumput-rumputnya gitu. Alias bahasa Sunda nama naon? Ngaramet. Anak-anak, mari kita ngaramet. Lalu dia datang ke sawah.
Dia tidak bisa membedakan mana padi, mana rumput. Sedangkan padi yang baru tumbuh itu hampir mirip dengan rumput. Cek manehanana, ini mah bagus ada bunganya, padahal genyer. Nah ini mah jelek, ini mah rumput, dicabutan, tungtung na pare nu dipicen, genyer nu diantepkeun. Karena tidak tahu mahmuduha wa mazmumuha. Tidak tahu mana sifat baik, mana sifat jelek. Nah, mengetahui keadaan hati kita. Apakah hati kita dalam keadaan baik atau memiliki sifat-sifat baik atau memiliki sifat jelek. Itulah ilmu tasawuf. Bukan hanya itu. Wa kaifiyatu tathhiriha, dan tata cara membersihkannya, minal mazmumi minha, dari sifat-sifat jeleknya. Setelah kita ketahui mana sifat baik, mana sifat jelek, lalu di dalam ilmu tasawuf juga diajarkan tata cara membersihkan hati kita, menetapkan sifat baik dan membersihkan sifat jelek. Li'anna janbal mafasid muqaddamun ala dar'il masalih. Karena menghilangkan mafsadat itu lebih harus didahulukan daripada menegakkan kebaikan. Maka dibersihan sifat-sifat gorengna. Kaifiyatu tathhiriha minal mabminha. Setelah kita anggap bahwa hati kita ini baik, lalu watahliyatuha bil ittisafi, lalu mempercantik kolbu kita bil ittisafi dengan sifat-sifat, bimahmudiha dengan sifat-sifat yang baik. Jadi mimiti, bersihkan dulu dari sifat-sifat jelek. Tugas ilmu tasawuf pertama mengenali dulu mana sifat baik, mana sifat jelek. Sayang, kasih sayang pasti ada dalam hati setiap manusia. Jangan dulu kecinta, kasih sayang dulu. Yang lebih spesifik. Kasih sayang baik atau jelek? Sayang kapa majikan batur, baik atau jelek? Nah jadi jelek. Jadi mana yang harus kita sayangi dan mana yang tidak harus kita sayangi. Maka yang menentukan itu hati kita. Ayeuna eta teh karek ka jelema, kumaha mun ka Allah. Kalau tidak memakai ilmunya, kadang-kadang orang mengatakan, geus tong sok pipilueun dina urusan batur. Urang mah urang we geus tong ka masjid keur naon, cicing we di dieu. Tong sok ulu biung riweuh. Ai ka masjid ngilu berjamaah teh karunya batur jadi heurineun. Tak urang mah urang di imah we siga alus eta teh. Padahal naon? Goreng. Nah kalau tidak belajar ilmu tasawuf dengan benar, nanti seperti itu. Ari ka pangeran siga pangnyaho, tapi sifat butut dipiara keneh. Berarti dia belum belajar ilmu tasawuf dengan baik dan benar. Maka yang pertama dilakukan dalam tasawuf, setelah kita mengenali keadaan kita, kadang kita itu tidak kenal siapa kita. Kita tidak tahu, makanya bahasanya ada bahasa Indonesia enak itu. Nggak tahu diri kamu itu. Ada bahasa itu ada? Jadi teu nyaho diri teh, ai urang teh saha? Nah, kalau kami di sini, kami itu siapa? Saha? Sirahna pinuku ilmu, awakna gagah sakti, hirupna jembar rizki, akhlakna akhlak supi. Tapi orang teh saha? Kami di sini itu apa namanya, ikon pondok salapi dari dulu, pondok Riyadul Alfiyah wal Hikam. Setelah kita tahu mana sifat baik, mana sifat buruk, lalu bersihkanlah sifat naona,
burukna sifat gorengna, sifat-sifat awona. Nah, membersihkan itu istilah dalam tasawuf namanya takhalli. Namanya takhalli. Bersihkan sifat jeleknya. Saya mau bertanya kepada yang hadir di sini. Sudahkah kita belajar takhalli? Sudah. Rek nanya lalaki sabar hiji tadi awen diperkosa ku maneh? Hah? Aya teu? Henteu perkosaan teu. Sugan maehan jelema tadi sabar urang teu? Henteu. Sugan awewe nyakaran beungeut imam gitu tah. Di masjid gitu tah. Henteu. Berarti sifat goreng dina diri urang teh diajar dibersihan atawa henteu? Aya nahan diri hayang teu ka awewe? Hayang. Teu abdi mah. Mun ka lalaki abdi mah hayang. Justru berbahaya itu. Jadi zina teu urang tadi? Aya hayang aya. Aya kesempatan aya. Aya kesempatan. Kejahatan bukan ada karena niat pelakunya tapi karena ada kesempatan. Bang Napi. Aya kesempatan aya? Dipigawe atau henteu? Henteu. Berarti urang teh tos diajar takhalli. Diajar nepi can kana takhalli nu sanyana. Can masih banyak kotoran-kotoran dalam hati kita sehingga sesak hati kita oleh selain Allah, maka harus kita belajar bersihkan sedikit-sedikit. Sebenarnya langit ini adalah langit yang dulu waktu kita masih kecil. Bumi ini adalah bumi yang dulu saat kita masih kecil. Tapi kenapa saat kecil melihat langit begitu riang, berlari-lari di bumi begitu indah, hari ini melihat langit begitu suram, melihat bumi begitu malas? Sebenarnya bukan langit yang berubah, tetapi kotoran dalam hati kita yang begitu banyak. Maka yang harus dibersihkan lain langitnya, tapi apanya? Hati kita. Takhalli. Setelah kita belajar nahan diri, kita belajar itu lalu kita tahalli, kita percantik diri kita. Tadi parwasa tuh? Parwasa ibadah atau maksiat puasa? Ibadah. Salat Isya anda? Salat taraweh. Salat eta teh ibadah lain. Ibadah ai urang migawe ibadah kealusan kagorengan. Kealusan. Geus urang diajar mempercantik diri dengan kebaikan atau sudah sampai kepada puncaknya? Belum. Jadi tong sok ngarasa abdi mah lain naon teu bodo-bodo acan kada jadi kupur nikmatnya. Jangan begitu, itu bukan tawadu, bukan. Itu menghilangkan nikmat Allah namanya. Saat kita belajar hikam jangan lagi ada yang bicara seperti itu. Jadi lamun orang boga duit 1000 teh abdi mah da mana atuh nyaeta atuh Allahu Akbar. Nyaeta atuh da abdi mah Gusti mah ulah hirup teh meni kieu ka abdi mah Allah teh pokona tarada dendam ka abdi mah saya tengah capruk. Ngawangkong teh sageunahna hayang dibere ku batur tepi ka kitu ka jejeleh Gusti. Tapi ngawangkong sih mana? Kumaha ayeuna alhamdulillah. Gaduh abdi ge artos bakal. Sabaraha 1000. Wah, itu teu mah kana naon semua nu gaduh. Bangga lah. Tapi jangan jadi sombong. Rendahkan diri Anda, tapi jangan sampai menghilangkan nikmat Allah. Disitulah keseimbangan di dalam tasawuf namanya. Tahalli, percantik diri. Setelah itu wa kaifiyatus suluki, lalu kita melakukan perjalanan. Suluk itu dari salaka. Salak Bali ting salak Kondo ya. Keset beureun kang komo diasupkeun kana bujur. Kaifiyatus suluk. Salaka itu man salaka tariqan, terus yaltamisu bihi ilman, terus sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Salaka itu melakukan perjalanan.
Suluk itu melakukan perjalanan. Setiap manusia dimanapun dia berada, apapun keadaan dia, mau tidak mau, suka atau tidak suka, sebenarnya dia sedang melakukan perjalanan. Makanya kata Mas Ebit, perjalanan ini. Nah, karena semua sedang melakukan perjalanan. Ngarang lu gue lagi diem juga. Bukan perjalanan kaki maksudnya saudara. Tapi maksudnya adalah perjalanan minadz zulumat ilan nur. Dari gelap menuju terang. Tina asalna beungeutna hauk jadi bodas lain. Minadz zulumat dari asalnya tidak baik menjadi baik, itu perjalanan. Dan perjalanan yang utama adalah melakukan perjalanan dengan tujuan yang utama. Betul tidak? Jadi lamun ini-initan teu puguh tujuanana eta perjalanan utama atau iseng? Kamana mang? Kieu jang luntang lantung teu pada rugu. Anu penting mah keur ngabuburit amang mah teh resepan we. Kamana mang rusuh? Ke kantor jang dipanggil ku polisi. Mana yang lebih utama, luntang lantung atau pergi mendapatkan panggilan? Jadi mana yang lebih baik, perjalanan dengan tujuan atau perjalanan tanpa tujuan? Dan tujuan itu semakin baik tujuan, semakin baik perjalanan. Betul atau tidak? Mereka mana? Karena memang berawan lebih menawan, tapi janda semakin minggu dah. Janda semakin di depan. Oh iya mah itu apa nih? Karena orang kulin ayah tujuannya nama, tapi tepat saya. Darana nanti saya gitu maksudnya. Terus sekarang kemana mang? Ke masjid. Kira-kira menurut yang awam dulu, kita jangan dulu pakai bahasa terlalu tinggi karena ini kan baru pembukaan. Alus kene ngador karana, arus kene berjamaah ke masjid. Semakin baik tujuannya, semakin baik perjalanannya. Sehingga perjalanan menuju janda itu tidak mendapatkan pahala. Tapi perjalanan menuju masjid mendapatkan pahala. Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Nah, sekarang perjalanan menuju dunia dan perjalanan menuju Allah, mana yang baik, dunia atau Allah? Allah. Maka yang disebut suluk adalah perjalanan menuju. Jadi tujuan dari semua apa yang kita lakukan adalah Allah. Sehingga kita diajarkan oleh orang tua kita diajarkan oleh guru-guru kita selalu bertujuan kepada Allah. Kalau tidak percaya, mari kita baca doa wudu, niat wudu. Nawaitul wudu'a arba'a raka'atin deui. Kieu da jeung jelema tuduh mah ya. Nawaitul wudu'a liraf'il hadasil asghari listijabati salat listiwahdi salati pardon lillahi ta'ala. Di sana dijelaskan tujuannya bahwa wudu ini lillahi ta'ala. Usolli fardhu zuhri arba'a raka'ataini. Arba'a raka'atin mustaqbil kiblati adaan lillahi ta'ala. Selalu disampaikan tujuannya bahwa tujuan dari semua tujuan adalah Allah. Bahwa dunia bukan tujuan, tapi Allah lah yang menjadi tujuan. Untuk melakukan perjalanan menuju Allah namanya suluk. Namanya suluk. Jalur yang dipakai menuju Allah namanya thariqah. Namanya. Jadi thariqah itu adalah cara menuju kepada Allah. Perjalanan menuju Allahnya namanya apa? Orang yang sedang melakukan perjalanan kepada Allah namanya salik. Namanya? Jadi salik itu adalah orang yang sedang melakukan perjalanan kepada. Siapakah salik? Kita semua adalah salik. Baik yang di rumah, mungkin yang sekarang sudah setengah sadar sambil streamingnya. Goblok ini jadi ngesan streaming teh padahal istirahat teh. Da manehna mah ngeuna di bari udud, bari ngoprek pamajikan heuh. Ai urang di dieu teh. Ih, deuma licik pan di imah.
Baik. Jadi setiap manusia teu cacah, teu menak, teu pajabat, teu rakyat, teu jangkung, nu penek, nu mancung, nu pesek. Di mana wae ayana kumaha wae kaayaanana da goreng-goreng lagi jelema. Bener teh? Nu goreng jelema, nu kasep jelema, nu jangkung, nu penek. Sanajan kasep geulis kuda teu kudu jadi suluk. Sanajan menjadi penyeimbang ekosistem bumi gitu. Banding ku goreng na jelema kata dihargaan sebagai jelema gitu. Saya tambangan saukur jadi penyeimbang ekosistem unggul. Aya di dunia teh ngan ukur jadi penyeimbang unggul lah. Da urang mah diayakeun di dunia ge ku Allah ge lain keur kasep, lain keur ngabandingan barang batu disebut kasep. Sanajan kos kitu jelema. Setiap orang, setiap manusia diperintahkan oleh Allah untuk beribadah supaya dia kembali kepada Allah. Kuntu kanzan makhfiyan. Aku adalah gudang yang tertutup. Fa khalaqtul insana likai u'rafa. Dan kuciptakan manusia supaya dia mengenal aku. Maka carilah Allah, lakukan perjalanan kepada Allah. Teu naon jadi tukang macul, oke? Nu penting lillahi ta'ala. Jadi apapun perjalanan pekerjaan kita, ujung-ujungnya harus kepada siapa? Harus kepada Allah. Melakukan perjalanan kepada Allah itu namanya suluk. Orang yang melakukan perjalanan adalah apa yang harus dilakukan seorang salik pada awal pertama? Yang harus dilakukan seorang salik adalah sikap sempurna dalam menerima perintah. Sikap sempurna dalam menerima? Sikap sempurna dalam menerima perintah di dalam bahasa Indonesia disebut siap. Lihat tentara. Apakah kalian siap melaksanakan tugas ini? Siap. Dengan sikap sempurna. Dada dibusungkan ke depan, leher ditengadahkan. Muka tatapan lurus ke depan, tangan dikepalkan, sikap sempurna dengan siap. Wah. Seperti itu. Lain siap hansip. Baringnya ngeyeng. Alah, pan hansip mah militer, nu pernah dilatih militer. Sapatuna mau sapatu tentara. Bajuna baju tentara, warnana warna tentara Irak. Itu hansip. Linmas atau warna tentara Irak. Nyengeyeng bari geus diukur umur. Siapa sih? Siap lah, tenang jeung saya mah. Ongkos siap tapi teger migawe. Katanya siap tapi tidak bisa melakukan. Itu bukan siap namanya. Siap adalah siap menerima perintah. Jadi kalau sudah siap, hormat gerak, sudah disiapkan. Lain jelema karek datang, hormat gerak, siap bola gitu. Siapkan dulu, makanya siapkan pasukan. Siap. Lalu lakukan pekerjaan. Nah, siap di dalam bahasa Arabnya adalah labbaik ay isti'dadun ba'da isti'dadin. Dina asmaul lazimatil idhofah, isim nu wajib diidopatkeun aya ngaranna labbay. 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 Labbai itu adalah isim yang wajib diidopatkan kepada isim domir. Makanya bahasanya labbaik Allahumma labbaik. Gitu, labbaik kudu kana ka. Gitu, isim nu wajib diidopatkan asmaul lazimatil idhofah. Aya di urang oge nu teu pati tepat, bahasana teu sesuai jeung qaedah bahasa Arab. Tahu. Teu meunang. Data mangan kudu bisa ngajieurkeun ka isim dohir. Kuduna tallahi ieu mah tahu bulat geus teu sesuai jeung kaedah. Jadi ngaco kadinya. Labbaik. Jadi kita semua disepakati, malam ini kita buat kesepakatan bahwa kita belajar hikam adalah belajar melakukan perjalanan ruh menuju Allah. Menuju siapa? Allahu ghayatuna. Allah adalah tujuan kita. Allah adalah ending dalam hidup kita.
Tidak ada satu kemerdekaan yang hakiki bagi manusia kecuali sampai kepada Allah. Sampai kepada Allah, bahasa Arabnya al-wusul ilallah. Untuk sampai kepada Allah harus melakukan perjalanan. Perjalanannya disebut suluk. Orang yang melakukan perjalanan disebut salik. Seorang salik sifatnya harus siap menerima perintah. Bahasa Arabnya naon? Labbaik. Maka saat dipanggil ayyuhas salik, lain labbaik, lain sikap sempurna. Diukna ajak dada tengadakeun kitu. Ieu mah silang geus pabeulit, itu bisa dibuka cing ieu kurang. Ditingali teh eta jadi nu kanan jeung jadi nu kiri ngahiji. Dibeulitkeun kana jadi tengah. Jadi di tengah nu ieu gitu. Leungeun simpan dina dungundung tungtung tuur, dada tengadahkeun beri sebut siap dina bahasa Indonesia. Dina bahasa Arab labbaik. Naon cenah? Labbaik. Labbaik teh sikap sempurna, lain labbaik. Labbaik. Pan jam sakieu mah geus eta ngaosna tos nganggo ilmu ma'rifat. Tundukeun mastakana kapalihanap. Aya nu lempengan kana latifatul akhfa, aya nu ngalempengan latifatul qalbi, aya nu lempengan ngalifatul khofi gitu. Anu ka dieu, anu ka dieu, anu ka dieu. Aya nu geus nepi ka latifatul qalab. Eta geus nepi ka latifatul qalab. Oh, terus asmana 7 latifat dihirupkeun. Ngageder asma di jero tapi kabieun teh eta teh bani ku geus teu puguh asmana la ilaha illallah hayang yahu hayang allahu hayang kabeh hayang deui juga ku ngakolakna di jero kacacas mantak di usam barokah cenah. Aduh bahaya ya. Ai melong ka guru ku panon lain ku irung. Atuh irung kita merhatikeun karunya. Baik, ayo salik. Ucapkan dengan lantang, sikap sempurna, siap melaksanakan perintah. Karena apa di Indonesia ini bukan kurang orang pintar, saudara. Bukan kurang orang pintar, bukan kurang pakar ekonomi, bukan kurang pakar kesehatan. Bukan kurang pakar bahasa, bahkan presiden pertama kita kan pakarno, geus pakarna. Ya pakarna itu kan kalau di Sunda, mau di Jawa pakarno. Bukan kurang pakarnya gitu. Yang kurang itu yang melakukan. Coba, hari umat Islam alusna sholat atau teu sholat? Aya nu umat Islam teu sholat aya? Sholat alusna berjamaah atau sorangan? Lolobana berjamaah atau sorangan? Salat alusna awal waktu akhir waktu. Lolobana? Jadi nyaho kana alus nyaho. Nyaho. Loba teh nu migawe kana kanyahona. Saeutik nu ceuk ua mah loba kanyaho ngan eueuh kadaek. Keur nimbulkeun kadaek teh di kalangan militer mah kudu make sikap sempurna heula. Siap. Oh gitu. Siap. Lain gitu. Makanya orang yang tahu paham makna talbiyah, baca talbiyahnya labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Wow. Serem. Siap ya Allah, kami siap. Siap tidak akan menyekutukanmu. Oh gitu. Siap. Jual di Indonesia. Labbaik Allahumma. Ampun aja udah kayak gini. Labbaik Allah. Cek panggil deui. Nu ditinggalkeun kalau ilaha ikos gitu. Inna bari cari. Bayangkan kalau dia tahu maknanya. Siap ya Allah, abdi siap. Oh, artinya aku siap mewek.
Tapi itu tidak seberapa. Yang lebih saya sampai terpingkal-pingkal. Ada satu KBIH, saya tahu dari Bandung itu. Ningang lebak, labai kalau, tahu malah baik, gitu kan. Labai kalak, cara labai, innal hamda, leuwih edan deui. Siap Gusti, eta abdi siap. Lamun aya tentara boga pasukan model kitu, waduh cilaka eta. Seluruh pasukan siap Bapak, eta abdi siap. Cek komandan, kunaon pasukan aing burung kieu. Allahu Akbar. Astagfirullah. Itulah Indonesia. Teu ngarti teh apa cek tadi teu ngarti. Geus segera dipake batan kaharti gitu. Nu tungtungna dina doa oke, heula butuh batan mati. Karek puasa 3 poe geus 5 pasien, Bang. Nu tungtungna teh dukun lintu penyakit matu. Aduh. Ayo asalik. Sikap sempurna kita pakai. Wa kaifiyatus suluki wasairu ilallah. Dan bagaimana caranya kita bisa melakukan perjalanan wasairu dan melakukan perjalanan ilallahi ta'ala kepada Allah wal firaru ilaihi dan secepatnya bisa kembali kepada Allah karena kita sudah terlalu jauh dari Allah sedangkan Allah begitu dekat dengan kita. Allah itu maha dekat saudara, cuman perjalanan menuju Allah sangat jauh. Kumaha itu? Hei Allah mah naon? Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Idza sa'alaka ibadi, kalau ada yang bertanya kepadamu wahai Kangjeng Nabi tentang aku, jawablah fa inni qaribun, aku itu maha dekat. Begitu dekat sampai tidak terlihat saking apa? Allah katinggal itu banding kunaon? Oh kumaha. Ayo buka telapak tangannya. Dia mau bari ngagibrikeun dengan hayu heuh disempotkeun di dieu. Dibuka teh kuat bau dahar jeung tarasi. Aduh. Aya lalaki mah jeung iwungnya dahar jeung. Tingali tapak leungeun ayo. Aya tapak leungeun. Oh Gusti Allah leungeunan meureun jelema. Kemailah nu eueuhan mah. Entong maksakeun entong make leungeun batur. Tingali lihat telapak tangan kita. Aya garisan eueuh. Aya nu nyambung teu garisna. Aya nu teu nyambung. Nah, makanya bisa membaca dari telapak tangan kita. Tapelkeun ieu telapak tangan kana peungeut urang. Tapelkeun. Aya eueuh leungeun urang. Aya eueuh. Katingali teu. Nah, mah kitu katingali. Deukeut teuing. Deukeut. Jadi kunaon Allah teu katingali? Deukeut teuing Allah. Saking maha dekatnya Allah sampai tidak terlihat. Bagaimana? Kita tadi tapak lengan kelihatan. Tadi tapak tangan kita kelihatan tidak? Kelihatan waktu jauh banding ku dekat ketika itu. Sangat dekat. Cuman perjalanan menuju Allahnya begitu jauh. Contohnya seperti orang balap mobil. Ya balap mobil. Saya tuh kalau ngomong begitu tuh bukan menghinakan. Sabab bisi teh nyaho balap mobil acan. Da abdi mah tengah-tengah kur balap karung. Boleh balap karung boleh. Lamun teh nyaho teuing. Balap mobil tahu? Balap mobil itu di mana? Tuh di jalan jeung teh nyaho berarti. Eta bukti nama. Bo di sawah deh. Nah, di naon cing? Sirkuit.
Sirkuit. Oh nu sok di dahar teh kong buat eta mah biskuit. Aduh, padriweuh eta. Hampura ya. Mohon maaf kepada mungkin yang bukan santri tapi ini kan bahasanya santri. Kalau bahasa santri ketemu santri keluar bahasa santrinya. Sirkuit. Garis start, garis apa? Adalah garis finish. Betul tidak? Benar tak? Garis start adalah gentlemen, start your engine. Garis start itu garis ting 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 batur mah maju imam mundur ngok nape menang nah saya make menang iya imam geus nepi nah make kedukan itu jauh mundur we goblok geus nepi aing kana garis naon finish nah menang atau eleh jadi walaupun Allah itu begitu dekat lalu kita mengatakan oh ya Allah dekat mah santai we atuh tinggal ka dieu tinggal kieu teh kudu kumaha eleh berarti yang menang adalah yang melakukan perjalanan. Makanya kenapa walaupun kalah kadang-kadang sponsor masih memberi sponsor karena melihat upayanya. Henteu pira eta teh mun mundur oge nepi kana garis finish. Eta kudu lompat yo nu nyangsang teh kana gawir. Nu tigulipak teh nu tabrakan teh banding ku hayang nepi ke tempat tadi. Paham tidak ini? Dalam ini ieu teh lain sareng urangna ka mananya? Kuhun tuh gitu. Kalau ka aya peso laserna teh kan di mananya. Baik. Lihat garis start adalah garis finish. Kalau sudah sampai lagi ke garis start maka sudah sampai finish. Allah itu maha dekat. Allah tidak di mana-mana. Tetapi perjalanan menuju Allahnya penuh dengan lika-liku dan perjalanan yang menyulitkan. Maka yang dibutuhkan dari para salik adalah insanul mulabbi, manusia yang selalu siap. Nah, perjalanan menuju Allahnya itu namanya tajalli. Namanya tajalli itu menzohirkan, jalla itu jelas. Menzohirkan Allah. Mana contohnya? Nu orang yang menzohirkan Allah. Saat orang melihat orang tabrakan, bolodak anjing, diadu goblok, bagong kuat rajet gitu. Berarti yang ada dalam hatinya antara anjing dan bagong. Tapi lamun jebret tabrakan, Allahu Akbar. Masya Allah. Mulutnya mengucap Allah, dia melihat semua kejadian, tapi mulutnya mengatakan bahwa itu adalah kehendak Allah. Allah yang maha kuasa. Maka disitulah tajalli. Disitulah tajalli. Maka inti dari perjalanan tasawuf adalah, lihat ini, mun katempo ti jauh. Dalam logo iqomah ini, Masjid Nabawi ini, kubah Masjid Nabawi, atasnya itu ada 3 titik. Takhalli, tahalli, dan tajalli. Mana mang ka Madinah na tempo ku sorangan. Seperti itu. Jadi inti dari tasawuf adalah 1, mengenali diri, 2, mengosongkan diri, 3, mempercantik diri, 4, melakukan perjalanan menuju Allah atau diringkas dengan takhalli, tahalli, dan tajalli. Sekarang saya mau tanya, apakah tasawuf itu memakai baju jelek? Bukan. Apakah tasawuf itu tidak mau dunia? Bukan. Apakah tasawuf janggut panjang tasbihna sagede-gede nog? Bukan. Itu mah gaya aja, gaya. Tasawuf bisa dimiliki oleh orang berpeci. Tasawuf harus dipakai, dimiliki oleh orang yang berpeci bersarung. Mungkin bertopi, berlepis.
Mungkin dia pakai kendaraan-kendaraan mewah. Mungkin dia orang miskin, pegawai, tukang nyangkul atau lain sebagainya. Karena semua makhluk, semua manusia adalah orang yang sedang melakukan perjalanan ruh menuju eta intina tasawuf. Ya. Bukan ngejelaskan Allah beberebetan. Lain gagayaan. Parangkal perengkel, Masya Allah, lain gitu kan lain. Ini tasawuf versi Nagrog. Jadi rek jadi naon mana teu naon. Abdi makang ngankur jadi tukang macul itu teu kana naon eta takdir. Piraku ngewa kang atuh angap main golep. Da kebon nama sarua. Dan pangpeng kena itu mah batu bola ieu mah taneuh tenan hese. Kang abdi mah ajengan atuh nuhun. Kang abdi mah tibang supir, abdi mah tukang ojek, abdi mah tibang gawe pabrik teu naon. Dan nepi ka Allah nama sarua. Seperti orang yang di tempat balapan tadi. Ada yang mobilnya pakai Mitsubishi, ada yang pakai Toyota, ada yang pakai Suzuki mungkin, ada yang pakai apa tenan naon mah. Si eta mah mobil aya jang-jangan ka gigir, si eta mah pakai sayap ka tukang, si eta mah kenapa ta 11 tenan naon. Nu penting nepi. Nu penting lain gaya beberegeh tapi ngadan di dinya. Pan aya nu kitu budak ngoran make motor erek ngong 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 mogok. Kadituna mah didorong da beak bensinna digerung-gerung wae. Lain butuh kitu anu penting nepi ka Gusti. Kenapa itu katanya orang tasawuf itu kadang-kadang memakai musik? Musik itu haram. Al hukmu yajuru ma'illatihi wujudan wa adaman. Bisa jadi haram kalau hukumnya ilatnya ilat haram. Tapi lamun ku musik teh urang jadi nepi ka Allah, tenan make musik we. Abdi mah kang ku nguseup. Asa mah beuki nguseup na kehead. Ngadalilane make tasawuf. Justru abdi mah berkembang tasawuf teh upami kengeng rana. Beuki eta mah beuki. Ya, yang penting tasawuf adalah perjalanan kita menuju, lakukanlah perjalanan. Jadi di dalam belajar tasawuf tidak hanya melulu dalam pembahasan. Dalam hikam itu tidak hanya melulu pembahasan ngabahas hayo tika ngabudah. Jangan. Tapi banyaklah melakukan perjalanan. Nyata kos tadi teh nu bobogohan jeung nu geus kawin. Nu bobogohan mengebudah kawangkong. Wah, geus kos nyabah ge henteu. Henteu dibekok-bekok acan. Beda jeung kolot. Kadang tarang ngawangkong. Make kode. Bisi budaknya heunah urang make kode yeuh cenah. Itu pan urang teh bade ningali situasi begitu pan mun geus tunu ingat dongeng gitu buru-buru. Kodena naon cenah? Si pulsa. Mah, ngisi pulsa yuk? Siap. Mau ke mana? Ngisi pulsa. Tinggal, mah, ngisi pulsa yuk? Aduh Pak, jaringan error. Keur carape maksudnya. Mah, ngisi pulsa yuk? Top up-na CF. Head. Ningan teh pamajikanna hayang, Pak, ngisi pulsa yuk tos gentos kartu. Handphone aja satu, handphone 2 kartu. Kajaban make iPhone. Baik, tahalli, tajalli. Yang harus kita lakukan itu jangan terlalu banyak berpikir di sini. Kalau semua harus Anda pikirkan, dan Anda yang disebut dengan fikroh versi Indonesia adalah dengan otak di dia. Pandu orang mikir atau mikir. Ieu mah lain mikir, teangan dina memori maneh aya eueuh. Sedengkeun dina memorina eueuh jadi lieur.
Coba udah jeung kopi aja mikir ini. Isuk-isuk teh batuk ke jeung nyeri mah. Bukan. Kalau selama berpikir setuju ke sini nggak akan kena. Da eueuh pail dina otak urang lagi eueuh. Jarang yang mengajarkan tasawuf seperti ini, jarang. Dan sebut tasawuf mah kitu we hadap asor, DPDP, nya dieu teu kenging luhur. Jadi perang oge jihad. Takbir. Allahu akbar. Tasawuf teu kenging tari, teu kenging naon. Jadi rek maeh lagi punten nya bidi ka kadek. Allahu akbar. Eta mah langit dan gitu minta tasawuf. Begitu mah. Jadi cek abdi oge make definisina sing bener coba. Jadi makanya tasawuf di sini bukan seperti itu. Tahalli, tasawuf. Dibuktikan dengan sikap sempurna menerima perintah Allah. Paham semua? Ayo salik. Oh, gitu atuh santri hikam. Jihad, labai. Oh. Di mana jihadna? Tanah, siap. Gali tanah. Tuh ayo masyarakat sangsara belah itu cendahar, kumpulkan duit. Hayu urang bantu. Itu namanya alumni hikam, bertasawuf seperti itu. Lain, jihad. Jihad banget atau jihad aja? Jihad banget, cius, mie apa? Mie ayam. Itu musuhnya, oh bapak badak. Cokot atau berdiri bapak berat. Berdiri berat. Bom tiarap. Ayat tahi kotok. Modar manten umat Islam kos gitu mah. Bukan. Kami pengersauha tidak mengharapkan orang belajar tasawuf jadi pepelenyan, tidak. Tidak mengharapkan orang belajar tasawuf jadi naon gitu karena tabrang, tidak. Kita cepat bukan tergesa-gesa, tapi kita cepat untuk cepat selesai. Kita diam bukan berarti mundur. Kita diam tapi kita memikirkan. Kita mundur bukan mundur, tapi kita mundur ngambil ancang-ancang. Sarua pan antara ngambil ancang-ancang jeung mundur. Tapi beda. Ari ngambil ancang-ancang marek maju, ari mundur marek kabur. Sarua. Maka tasawuf itu di sini, Pak, bukan di sini. Itu mah ulama tasawuf teu manina geus 2 tahun. Kadul mani gue aja. Bau awak naon gitu. Mohon maaf, kami tidak sependapat kalau tasawuf seperti itu. Itu hormat ka batur, hormat dina hormateunana. Mun lain hormateunana dididik sing bener. Hormat itu ke dada pengantin ke gugulitikan. Wah gitu-gitu teuing mang. Baik, kita lanjutkan. Wa maudu'uhu, apa maudu'nya? Maudu itu tina wado'a, tempat penyimpanan. Apa sih judul besar di dalam tasawuf? Modus operandinya, target utamanya af'alul qulubi. Yang pertama adalah pekerjaan hati. Ingat, di dalam hikam tidak ada lagi kolbu itu adalah segumpal daging. Menurut Abdul Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu, atau lebih dikenal dengan Imam Ghazali radhiyallahu anhu, antara ruh, nafsu, akal dan kolbu adalah alfazun mutaradifatun ala ma'nan wahid, lafaz yang berbeda tapi maknanya sama. Ala inna fil jasadi mudghah, ketahuilah bahwa sesungguhnya di dalam jasad kita ada mudghah. Oh, mudghah itu segumpal daging, bukan. Rasulullah itu mengilustrasikan qalbu itu sebagai mudghah supaya difahami oleh orang awam pada saat itu. Qalbu menurut pangarsaua adalah dimensi abstrak. Dimensi itu satu ruang lingkup, satu ruangan besar yang abstrak, yang ta'alluq apa itu namanya, yang tidak jelas. Abstrak itu tinggali bentuknya.
dalam diri manusia. Dimensi abstrak dalam diri manusia. Di dalam syarah kitab Syamsiah dikatakan jauharun mujarradatun anil maddah yata'allaqu bil abdan ta'alluqat tabdir wa ta'thir. Kolbu. Jadi kolbu teh lain segumpal dagingna. Tetapi Kangjeng Rasul kajelema bodoh harita ngabayangkeun teh sapertos segumpal daging. Tapi tidak ada bentuknya. Tidak kolbu itu. Ai eta geuningan segumpal dagingna di mana? Eta mah jantung. Karena posisi kolbu itu tepat dengan posisi jantung, tapi kolbu bukan jantung. Naon buktina? Lamun aya jelema jantungna dicangkok. Pak, Bapak harus melakukan transplantasi jantung atau dicangkok jantungnya. Make jantung urang Cina. Nah, ngadak-ngadak si eta mah ibadah jadi kada tapekong dah henteu. Yang lebih mudahnya cek pangarsa uang. Nu gampang nama kieu, mah datanglah ke restoran. Ngenta ayeuna sambal hate. Aya teh. Sambal kolbu. Aya sambal hate mah aya. Sambal ati nu make kentang teh gini ya. Henteu nyaho di kitu ge dinya. Gusti da eta apalna teh jengkol, lamuruk, sambal ati. Aya kamari ngomong ke Kang Haji, Kang, gendut banget badannya. Gua makan nasi bro, lu makan ati kan? Gitu. Ada sih aing mah gendut ge ngakan sangwa, ieu mah ngadaharan hate. Baik, kolbu. Jadi af'alul qulub, pekerjaan-pekerjaan hati itu yang menjadi judul besar dalam ilmu tasawuf. Karena idza saluhat, apabila kolbu kita baik, sudah diperbaiki dengan ilmu tasawuf, sudah diservis dengan baik, maka saluhat sairul jasad, baiklah seluruh tubuh kita. Makanya di sini wal hawasi, dan seluruh panca indera. Jadi pandangan kita akan baik kalau kolbu kitanya baik. Ngamanya orang jelek hatinya, kotor hatinya, tetempoan lagi sareuk-seuk. Sareuk-seuk teh naon? Teu geunah. Ningali batur seuri. Naon saya jeung seurikeun aya? Batur mah seuri bener. Ceuk nu goreng hate mah nyeung seurikeun. Ningang batur ayeuna teu moal aluh eta ka aing ku teu dianggap. Ari seuri dianggap, nyeung seurikeun. Aing ngabalieur dianggap, teu dianggap, ditempokeun. Naon nempokeun salah aing naon? Aing garujit jeung seuma ieu cenah. Teu geunah jeung jelema kitu sok. Naon teu geunah. Tapi kalau orang kolbunya sedang enak, geunah we. Makanya cara membedakannya gampang lah. Orang baik hatinya dan orang jelek hatinya gampang lah. Naik motor onyok, tahu onyok? Astuti Astrea 73. BMW bebek merah warnanya baheula. Anu gigi teh ngan kurtilu ning Honda naon teh ngaranna teh. C70 lah Honda. Kobla Astrea aja. Pan ari ba'da Astrea mah eta ngaranna teh legenda. Oh, legenda. Legenda itu ba'da Astrea wa C70 Kobla Astrea. Tapi eta teh entong ngomongkeun nu kitu ka jelema nu cadel mah. Moto mewek Astrea jeung bobot botan we cenah. Motor beneran gitu. Meuli jewuk tiwu nu hiji dipuak, nu dua ditayan alemungeun goblok gitu. Meuli jeruk tilu, nu hiji dipurak, nu dua ditalian alemungeun dibereresin. Eta kan tong samarangan kado cadel mah nya. Jadi kan ieu teh pareureum teh pan ngajina make ruh teh mah hese na ieu ngaji tasawuf. Baik, naik motor onyo. Jeung kabogoh. Sayang, akang bukan tidak mau berlari seperti ninja 4R. Apa dia tidak menikmati perjalanan?
Mari kita nikmati perjalanan. Padahal teu gablek deui kur boga eta. Eta mah rusuh motor merek motor kitu mah kita mah vintage style. Nah, kita setelan dulu zaman dulu. Cepat gitu. Kenapa teh? Oper ka gigi dua kitu deui. Oper ka gigi tilu kitu deui. Rek nyalip oper ka dua lain lupat ngagereng gitu. Da kuat geus miheulaan hulu teh tina setang teh kieu. Naik eta naik onyol. Jeung kabogo. Indah padahal naik onyol. Ningong teh aya liang, gejung teh. Ngagejung. Atuh kabogo teh reuaseun diciwi teh tukang ih aja teh ih. Kuat beureum eta diciwit. Nyeri teh. Nyeri teh. Nyeri anger amak teh. Amak teh. Sugan. Ih, anjing bale goblok. Ngiwit kitu-kitu teh siap bener henteu. Mayong geus ya. Kitu teh. Teu kakabogo diciwit. Aduh, aing kudu neangan liang deui berarti aya liang ngahajakeun. Jeung sirah ditakal. Karena hatinya sedang baik maka tubuhnya jadi baik semua. Diciwit dikit dikit anteng santuy. Coba jeung mitoha. Memang ngankur Nabi Adam nu masalah jeung mitoha. Sejen mah aya wae masalah. Yang antar bapak ka arep sareng jeung sia mangga tuh Pak mangga. Meni asal leuk eta motor teh dikeun lumpat goblok teh jadi motor. Gajruk bener atuh motor. Teu kadang-kadang mastaka tuh Pak. Da motorna kieu kayaanana pangleungeun atuh sia. Padahal teu beureum-beureum acan diciwit kitu hungkul sira saeutik. Eta amokna aya 2 minggu. Yang menjadi persoalan badannya atau hatinya? Hatinya. Dahar ngariung di restoran mewah. Nganjeung mitoha. Hayo tuang, cepet semohon lah. Mari ngagebrak goblok tuh, mari ngagebrak atuh aja. Da kadaharan ngeunah ge teu puguh rasana teu puguh. Asa ngegel, asa henteu rek namas yang disebut gemuel. Ari teu namas yang disebut teu darimakeun, sok da bingung. Tapi jeung yayang bebeb. Dan ngadahar baso. Basona oge haleumheum teu panas teu tiis. La syarqiyah wala gharbiyah. Teu asin teu lada. Tapi silih waban nikmat. Jadi segala sesuatu itu tergantung hatimu. Lamun hati keur senang mah hati senang walaupun enggak punya uang. Keur senang mah genah we. Najan bro di juru bro di pantau banyak uang, tapi di dieu nariweuh mah. Maka persoalan manusia yang utama adalah dirinya sendiri. Bukan pekerjaannya, bukan lingkungannya, bukan keadaan sekitarnya, tapi yang menjadi masalah yang paling utama untuk kita adalah persoalan hati kita sendiri. Makanya af'alul qulub wal hawasi min haitsu tazkiyah wa tasbiyah. Bagaimana cara memurnikan kolbu dan bagaimana cara membersihkan kolbunya. Jadi apabila hati kita kotor, maka segala sesuatu itu akan menjadi kotor. Apabila hati kita bersih, maka segala sesuatu akan menjadi bersih. Biarlah contohnya. Wa thamratuhu, apa hasilnya kalau kita belajar ilmu tasawuf? Tahdzibul qulubi. Tahdzibul qulubi itu memperingatkan hati, mendidik hati kita. Wa ma'rifatu 'allamil ghuyubi, dan bagaimana mengenali alam-alam gaib. Lain uka-uka alam gaib teh. Nu disebut alam gaib dengan juri jeung juri. Komo di Indonesia mah juri di shooting, Pak.
Mbah Gusti eta dunia lain uka-uka di teangan nu pikaseureun belah mana baripan Masya Allah jurig di Indonesia mah dijajah teh ka jurig-jurigna coba tingali panggagahna di Indonesia kolor ijo memakai kolor ka mana nu hejo kunti cicing di leuweung bari ngabangingik we bajuna teh eta-eta keneh yang paling manja jurig di Indonesia pocong pan dibeungkeut kokoda ge dahar dihuapan pocong ngisang hese naon hese tuyul totorolongan itu make baju sedih jurig lagi tingali atuh di barat niat jadi jurig teh make jas dasi Dracula geuning kan meni gaya jadi jurigna oge nah dia di orang nyata tuh dijajah teh ka jurig-jurigna ongkong. Alamul guyub itu bukan begitu. Alamul guyub adalah dimensi lain dari seluruh makhluk hidup. Dimensi lain dari seluruh makhluk hidup. Sudahkah kita menembus pandangkan bahwa dari langit yang begitu indah terdapat Allah yang maha indah. Itulah alamul guyub. Zauqan baik melalui rasa karasa. Contohnya mana? Carita na Ujang jeung Neneng bobogohan. Ujang teh bogoh ka Neneng pas saat bertemu sama Neneng dikasih sulampe. Apa sulampe itu? Sapu tangan. Walaupun sekarang sudah tidak musim. Sekarang musimnya ngirim pulsa. Bukan kalau zaman dulu ngirim sapu tangan sampai Yunus membuat lagu sapu tangan merah diberi sapu tangan padahal tahu kita juga harga sapu tangannya paling 3.000 lah tapi jangan kau lihat berapa harganya jangan kau lihat apa yang diberikan tapi lihatlah siapa yang memberikan dan dengan rasa apa aku memberikan. Sayang mungkin tanganku yang lusuh ini tidak bisa mengusap keringatmu setiap saat. Tapi kuwakili rasa cintaku dan tanganku ini dengan sapu tangan ini. Mungkin tidak seberapa, tetapi keringatmu dapat dibasuh semuanya. Dipakai ngelap kesang tuh. Hei, siapa? Iya tapi lamun diberek sapu tanganku kabogoh keur ngelap kesang dipakai ngelap kesang moal. Langsung datang ke kawal yes langsung mah ngeta bantal teh dua ini mah nah make dua mana sareke sorangan gak kemae padahal hiji keur sapu tangan hiji keur ya aku bobo ya kamu juga bobo ya sayang mah jadi sapu tangan nanti diciuman ini ngang hudang sare ditinggali sapu tangan leungit wah sapu tangan kemana ditinggali teh ku adina lumayan haji amok tuh kehen masya ku aing ngalah digantian aku lebih halus tenang we lain masalah mantap katana waduh maafkan saya aku tidak bisa menjaga pemberian diciuman eta sapu tangan kabogoh lain. Ujang mencium sapu tangan itu Neneng bukan. Kenapa Ujang mencium sapu tangan? Karena sapu tangan itu pemberian dari siapa? Walaupun menurut semua orang itu sapu tangan, tapi Ujang menciuminya karena dalam rasa Ujang merasakan Neneng di sana. Begitupun saat kita kepada Allah. Siapakah yang menciptakan langit? Siapakah yang menciptakan bumi? Saat kita mencium bumi dalam sujud kita, sudahkah kita bisa merasakan ada Allah di sana yang sedang kita cium? Entah cerik teh lain ku nyeri hate we, bukan. Makanya muara di dalam tarekat itu, di dalam tasawuf itu hanya dua. Kecintaan dan kerinduan. Itu muara. Mantak bingung lamun ngajelaskeun tasawuf ka jelema nu can pernah bogoh.
Ke budak leutik, budak kelas 2 SD gitu. Begitu cinta cek budak ngahulang. Ngomong naon ieu begitu. Makanya kalau untuk anak-anak kecil baiknya hanya diperkenalkan Allah bagaimana, Allah apa dalam ilmu tauhid. Tidak bisa memperkenalkan dengan rasa karena mereka belum dewasa dalam rasa. Aing geus kieu mah geus buka kaboge beak genep meureun. Gitu. Mantak nu dilamunkeun teh lintas sawupna inget baheula. Aya nu keur ngahulang gitu. Nyeh modal gitu. Wa ma'rifatu 'allami zauqan secara rasa wa wijdanan dan dalam pertemuan katingali karasa menemukan Allah dalam setiap hal wan najatu fil akhirah dan mendapatkan pertolongan di akhirat. Orang yang belajar tasawuf hasilnya dia akan mendapatkan pertolongan dari Allah karena sebetulnya kematian bagi orang yang belajar tasawuf adalah gerbang menuju pertemuan kepada sang yang dicintai. Makanya saat mereka wafat, mereka bukan mati, mereka wafat. Saat mereka wafat, mereka tersenyum dan bahagia. Yang mereka ucapkan adalah alhamdulillah. Akhirnya bisa terlepas juga dari badan yang penuh dengan kenistaan dan bertemu dengan sang penunggu, sang yang dicintai dan yang memiliki keabadian. Wal fauza biridhallahi ta'ala, dia mendapatkan kebahagiaan yang hakiki, kebahagiaan dengan ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa nailus sa'adatil abadiyah, dia mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Tidak ada di dunia ini yang abadi. Kalian bahagia memiliki istri, nanti pun ada matinya. Jangankan sudah mati, masih hidup juga kadang-kadang sudah tidak bahagia. Makanya kadang-kadang ngomongnya sayang. Kau sudah tua begitu, kakek nenek masih panggil sayang. Romantis sekali kau. Bukan begitu, aku lupa namanya. Makanya aku panggil sayang setiap hari karena aku lupa nama dia itu siapa. Tidak ada kebahagiaan yang abadi. Sok ayeuna kita milih mobil heula, awewe heula, duit heula. Burukeun. Mobil heula, duit heula, awewe heula. Mobil. Duit heula, duit baheula teh laku. Awewe heula komo nini. Ai mobil heula mah antik gitu. Kan perbedaan bahasa itu karena rasa, Pak. Cek anu izin aneh gitu banget tadinya. Cek nu cinta mah antik gitu, unik. Jadi kebahagiaan yang abadi. Sedangkan di dunia adakah yang abadi? Tak ada yang abadi. Nu abadi, yang abadi hanyalah Allah. Maka saat kita bahagia dengan Allah, disitulah kita mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Wa tanwirul qulubi, abong kitabna tanwirul qulub gitu. Meni tanwirul qulub, mendapatkan cahaya dalam hati. Hati kita itu gelap. Kieulah pokoknya. Ceritanya saya, ini cerita nyata sebenarnya, cuma saya tambahin sedikit bumbunya biar aneh. Saya bersama para letkol ziarah ke Pamijahan lalu masuk ke gua. Karena waktu itu bulan Ramadan, tukang eta teh, tukang naon teh? Patromak, tukang baterai nararutup, warung-warung nararutup. Ari HP jeung kabeh geus disimpen teh di ditu deusieun kawasehan. Waduh gimana ini Tor? Enggak tahu juga Kang Haji. Saya kan baru ke sini. Ya sudah ketrokan. Akhirnya jelema keur sare ngahurukeun patroma. Ayo atuh mangga masalah dengan oke lah. Sabaraha ieu teh, sabaraha kok masalah. Bungun rada keheul jelema teh ka urang teh. Pur diduruk aing di jero aing ya. Ninggang leumpang teh adan, beres adan masuk ke guha. Dasar nunutan udah jelema teh. Keur leumpange maca pada hasil. Korepek goblok, serag teh poek. Dasar yang bawa patromaknya ngantuk, jadi dia salah nginjek labuh, pareum Pak. Dan di mana? Di sini. Ya di sini di mana?
Ya ndak tahu lah Kang Haji, telunjuk aja nggak kelihatan. Tor di mana mentor? Di sini Kang Haji. Coba maju kemana ini? Dan siap di mana? Dekat Kang Haji kok. Mana nih? Maju semua maju. Jok, aduh Kang, saya nabrak Kang. Loh, kok ini nggak ada ujungnya Kang? Awas ya, jauh, ini kejauhan. Mundur kabeh. Maju kabeh udah poek aku. Ning ngangkur Allahu Akbar mangku mati teh ke heula pangarsa keur diteangan heula ieu korek na mana. Bray teh atuh keur patongeng-tongenge kabeh. Ari keur harita mah sisirian eueuh tungtungna. Tapi saya mendapatkan ilmu di sana. Masya Allah. Begitu juga mungkin hati kita, hadirin. Kalau hati kita sedang gelap, bingung kudu kamana? Kamana atuh kamana? Iya hati poek mongkleng reka mana? Culang cileun cuklek gunung jauh kasintung kalapa. Ulang jentul kudu kasaha neanganana. Feel alone, merasa sendiri. Gue kalau lagi sendiri gak pernah ngobrol aja. Nyaho, sorangan, asa nyorangan, nete semplek, nincak, semplak, hidup enggan, mati tak mau, kaluhur teu akaran, kahanap teu sirungan, hirup asa eueuh gunana. Padahal lamun ditingali manehna jeung babaturanana jelema sarua. Cuman ieu mah hatena poek, ieu mah hatena caan. Nah, wa tanwirul qulub, dengan belajar tasawuf hati kita menjadi terang. Mana tincakeun, mana lain tincakeun. Maka hati seseorang lah yang menentukan kehidupan seseorang. Lamun dina mobil mah kolbu teh ibarat supir. Ibarat naon? Aya mobil butut nyangeyeng, setir nyangeyeng geus dengkak teh dengan ban hareup teh. Ari setir berat ka kiri, seselewengan, bari logor nanti sepeleng nanti setengah. Pokoknya baheula lah mobil urang teh kos kitu, dihirupan teh nya cekak tapi supirnya jago nepi, sopirnya profesional sampai walaupun mobilnya begitu. Beda deui jeung jelema aya diajar mawa mobil, aya bawa mobil Land Cruiser VRX nu anyar 2020 hargana hampir 4,5 miliar. Pencet kekegeng drek kana de. Balasat warung leungit dua. Nu salah mobilna atau supirna? Kadang-kadang kita menyalahkan tubuh kita. Kadang-kadang kita menyalahkan lingkungan kita. Kadang-kadang kita menggarak-garakan semua. Gara-gara maneh ieu aing kos kieu. Gara-gara ieu ayo dipapaya. Padahal ini kutu minal aing salama aing hati kita yang gelap. Maka watarwirul qulub, diberi cahaya dalam hati. Wasopauhu, dan kebersihan hati. Bihaitsu yankashifu lahu umurun jaliyah. Maka kalau hati kita suci, bersih, murni, maka akan terbuka seluruh perkara-perkara yang jelas. Wa yashhadu ahwalan ajibatan, dan dia akan melihat hal-hal yang ajib. Bagi orang yang belajar tasawuf, seperti iklan Royco, masak biasa jadi istimewa. Ya, nggak perlu cari yang aneh untuk melihat hal yang ajib. Waktu saya kuliah S2 di Uninus, ada dari Fakultas Hukum, biasanya nu barareng-bareng Fakultas Hukum. Ai Fakultas Ilmu Pendidikan mah FISIP di Tarbiyah, eta mah pukoro masa kini. Ari gaya make HP jeung kuliah ai molor di masjid teh geuningan. Dahar neangan anu maot.
Heeh, mun aya nu maot alhamdulillah teu kudu ka warung cenah kitu. Sangsara teh sangsara. Heeh, nu di deukeutan teh marbot teh. Marbot masih ngara bisa ngecas. Jeung neuneun tas dirinya, neuneun sapatu, molor teh masih sigit. Seperti itulah pas dia ngangkur cicing gitu teh datang fakultas hukum. Wow, kuat kan ngagebok di jero masih gitu. Naon eta aya babaturan, maelah tong disebutkeun urang manana. Bados. Eta mobil kos meunang ngasah kuat seukeut kitu huluna jadi. Itu ningali mobil Ferrari bener nyungcung hareup teh edan. Ieu kuat dikikir-kikir huruna ieu jadi. Waduh, asdamlek ya yuk. Wow, anjing ada cenah. Waduh, kenapa tengah ayat kowe cing aya anjingan di tukangna. Di kurilingan. Anjing. Cek nu nyahoan. Beusi anjing. Heuh, eta mobil sakitu gaya teh naon? Naon bedana tuh jeung erang-erang? Beusi eta mah beusi. Beres teh? Enggak ajib sebenarnya enggak. Sehebat apapun, semahal apapun enggak. Karena apa? Aya tokona. Tah ayeuna rek nanya. Saya punya teman di Pelabuhan Ratu. Bunghar. Kantorna di Jakarta. Ningang reka kantor, baheula mah pancan aya tol. Masih kena make jalan Ciawi. Subuh-subuh geus rek berangkat dah hayang nepi jam 8 ka kantorna. Ningang teh aya supir aqua, supir truk nunutan. Bruk tabrakan eta mobil Alphard weuteuh teh mah remuk. Nya supirna sarua remuk dengan hirup keneh. Akhirnya dibawa ke rumah sakit ke PMI Bogor. Di PMI teh samupun dibawa ke RSPP Rumah Sakit Pusat Pertamina di Jakarta karena orang kaya. Lalu dengan mengeluarkan uang 5 miliar wajahnya kembali mulus. Pokoknya mah orang mah mun dibuka ieu barbana banget hayang nu pertama dibeunta teh hayang aya Kang Haji Aang. Siap urang kadinya. Dibuka teh eta balutan non perban wajahna. Seperti tidak ada kejadian apa-apa. Mulus deui beungeut. Gaya banget maneh jadi tambah bodas anu bener Kang Haji ieu hancur cenah henteu cenah tingali. Wih, nya gagah deh, waduh bener. Nah, atuh ari aing baheula ti susu dibawa ka puskesmas. Urut ngajahit teh meuni siga eta kelabang. Da ngajahit teh ting make mesin jahit ting make naon urang. Nah, aing nu 5 da mayarna ge kan 3.000 di puskesmas geuning. Nah, ari 5 miliar mah kuat duh herang deui beungeut teh. Ngan ayangana ngiceupna teu bareng. Didinya sok ngicep tara? Eta sok ngicep tara? Suka berkedip tidak? Bareng teu? Teh teu bareng. Teu. Si eta mah teu. Eta rek ngasukeun senal teu kapangi-pangi. Goblok senal teh nya cenah lompatan. Eta dahar di restoran. Karena irung kunaon maneh jadi gitu teuing kita kan jadi kieu cenah ditinggal yeay ngiceup maneh teu bareng anu bener eta pirakus nya nu boga panon teu karasa aja mah rasa anu ada bareng padahal jadi gitu geus aya urang balik heula ka imah cenah teh dipikir-pikir mudahan lieur da ngiceup teu bareng teh mah balik deui ka RSPP. This is the best what we can do. Ini yang terbaik yang bisa kami lakukan Pak Kiai. Ya sudah kita ke Singapura. Oh, ini dokternya semua dari Singapura Kiai. Kemana atunya ngubaranana cuma? Nggak serah. Orang tanyakan. Akhirnya dia dibawa ke Jepang. Melakukan operasi lagi sebesar 270 miliar. Hayang naon teh. Hayang ngiceup naon teh? Baroga duit 270 miliar teh. Boga. Mana eta buktina ngiceup geus bareng? Mun dibayar sabaraha? Ajib tuh. Subhanallah walhamdulillah.
lillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nuhun Gusti. Geningan ngicep barang abdi teh mahal. Saya kalau nggak tahu itu mungkin saya nggak nganggap ini hal ajib. Gara-gara tasawuf. Jadi lain anu ajib tuh imah mewah tiap-tiap. Saya punya teman rumahnya itu habis 2T. 2T itu 2000 miliar. 1 miliar teh 1000 juta. 1 juta teh 1000 ribu. 1000 teh 1000 rupiah. Bisi mana teh nyaho. Aing begog duit lagi can pernah ningali eta 2 triliun teh kos kumaha. Belok haji singgahlah ke rumah gua. Oh oke. Kapan ke Jakarta? Nanti hari Sabtu. Ya udah. Jumatnya aja berangkat. Nanti ke rumah saya dulu terginep. Siap. Datang. Di mana? Bukit Sentul. Bukit Sentul kan rumah orang mewah. Alah, semuanya juga bohong. Datang. Belok kiri. Bundaran kedua ngaji. Ya, bundaran kedua ambil kanan. Bro, buntu ini. Ya udah terus aja jalan, buntu. Ini gerbang depannya, iya terus tempelin mobilnya. Keluar muka ngajinya aja. Nih, ya oke. Saya buka ya. Dibuka gerbangnya. Eta tina gerbang ka imah nanti ambil setengah kilo. Caing teh imah atau kastil gitu. Waduh 2T. Oh, ternyata imah gitu tuh kirim-kirim. Datang teh ka imahna, waduh udah mun kacepet ku pantona rampung kokot. Allahu akbar, iya meureunna salah petangkep teh cukup itu. Panto bari asup ka surga si ka Jawa dawalani. Oh pas tinggal asup ka dinya, liuk ka luhur ngeser aya. Da di luhur teh aya lampu nu berat teh 2 ton. Kristal. Murag hiji kana hulu rajet itu. Amal belah dinya mah belah dia. Nah, itu sih murah aja orang. Pembantunya itu ada 480 orang. Abdi ditidurkan di satu kamar, pagi-pagi mau sarapan teu pagi-pagi. Kela ngaji itu rek kajak dahar atau rek lilir aing itu teu pagi-pagi aing geus jam 8 itu rek ngaji deh. Ya udah nanti ada pembantu yang jemput pakai bagikar, mobil parkir golep, dijemput di imah pakai mobil. Allah, datang teh mewek nu boga iman. Saya pikir kalau rumah besar gitu seserian ketika gugulitikan nu ngapoe Allah henteu. Bukan di situ titik kebahagiaan di sini. Di hati. Baik, abadiyah tanwirul qulub bihaitsu umur jaliyah yashhadu ahwalal ajibah. Mungkin melihat rumah saya kita ajib. Padahal yang ajib adalah ada kebahagiaan padahal kita tidak bermewah-mewah. Dulu waktu saya zaman jahiliyah, zaman Bung Har gini, di rekening itu nggak pernah kurang dari 5-10 M, tapi nggak ada kebahagiaan. Tapi pada saat politik kami kalah, pada saat kami hancur bener-bener geus beak atau gana naon, terus aya nu ngonang lagi ngonang ngadua nih. Diberi amplop nanti 25.000. Eta kuat mawa pamajikan jeung budak irit ka kota jajan baso ni bunga nu baheula mah 100.000 teh pergi nyehil gitu. Jadi ternyata bukan di jumlah uangnya, bukan. Baik, wa yu'ayinu ma'inat anhu basiratun ghairu, dan akan melihat apa yang tidak ternampak oleh penglihatan mata hati orang lain. Kita bisa merasakan apa yang tidak dirasakan orang lain. Kita bisa melihat apa yang tidak bisa dilihat oleh orang lain. Wa fadluhu, apa keutamanya? Annahu asyraful ulumi. Ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang paling mulia. Kenapa? Lita'andukihi bima'rifatillahi ta'ala. Karena ilmu tasawuf itu berhubungan dengan ma'rifat kepada Allah. Wa hubbuhu wa hubbihi, dan mencintai Allah. Sedangkan wahia afdalu alal itlaq, ma'rifat kepada Allah, mencintai Allah lebih mulia dari segala-galanya. Ada tujuan lagi Allah, mana nu lebih mulia tibatan Allah.
Wa nisbatuhu ila ghairihi minal ulumi. Apa hubungannya dengan ilmu yang lain? Annahu aslun wa syartun fiha. Bahwa ilmu tasawuf itu asal seluruh ilmu. Wa syartun fiha, dan menjadi syarat bagi ilmu yang lain. Jadi kalau kita ingin mengetahui nahwu, sharaf, ma'ani, bayan, badi, makulat, wadhu, istiqoq, fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, tafsir, ilmu tafsir dan lain sebagainya, 12 ilmu ardi, 12 ilmu samai, harus memahami ilmu tasawuf. Kadang dulu, mohon maaf, saya menghormati guru-guru saya, menghormati. Pangsieun Kakang Haji mah adalah dipenduan ku guru eueuh deui. Saya menghormati dan memuliakan guru-guru saya yang terdahulu. Dulu sebelum belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu alat itu untuk alat. Kunaon ngaji jurumiyah? Aya ngaji jurumiyah, ngarah bisa maca kitab. Ari geus bisa maca kitab naon? Jadi urang gagah. Akhirnya datanglah ke pangarsa uang. Hari orang teh meuli pacul teh mana? Di Haji Hasan di Cibatu. Naon teh cap naon alus mah? Cap jago. Oh, meuli jeung pacul. Tanyakeun ka tukang pacul, geus bisa naon? Tanyakeun, "Haji, geus bisa naon ieu nyeun pacul?" "Ya aing geus beunghar aing." "Naon pagawean?" "Ya nyeunan pacul we." Oh, jadi diajar nyieun pacul teh kan kur bisa ngahasilkeun pacul. Nu padahal nyieun pacul teh keur macul sawah. Tungtungna bisa barang pelak. Tungtungna bisa ngahasilkeun pare. Sabab pacul teh alat keur nyieun pare. Jadi ilmu alat itu alat untuk marifat kepada Allah. Ilmu fikih itu alat untuk menyempurnakan kemarifatan dari sisi ubudiyah. Karena goal semuanya adalah Allah. Tah, eno jadi karti gitu. Baheula mah ngaji alat teh oh gagah we aing jago alfiah. Wah, gaya hungkul. Ayeuna mah lain. Jadi belajar ilmu alat itu untuk mengenalkan kita kepada Allah. Wa syartun biha id, karena la ilma wala amala, tidak ada ilmu dan tidak ada amal illa biqasdi tawajjuhi ila Allah, kecuali seluruh ilmu itu maksudnya adalah menghadapkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Fanisbatuhu raha, maka nisbat ilmu tasawuf kepada seluruh ilmu karruhi lil jasadi, ilmu karrukuhi, salah tak omong kata karruhi dia mah inna tusadi itu salah tak nya anu salah tak nu aing salah. Karruhi lil jasadi, seperti ruh dalam jasad. Jadi kalau kita belajar ilmu tasawuf, ngaji nahwi ka Gusti Allah, ngaji sorof ka Gusti, ngaji naon wae oge golna ka Gusti. Waalaikumsalam. Wawadimu, siapa pencetus ilmu tasawuf? Ta ieu nu legek mah Allahu subhanahu wa ta'ala. Dialah Allah subhanahu wa ta'ala. Wa auhahu ila rasulihi, Allah mewahyukan ilmu ini kepada rasulnya, wal anbiya'i qablu, dan para nabi sebelumnya. Fa innahu ruhu syar'i, ilmu tasawuf adalah ruhnya seluruh syariat, wal adyan, dan seluruh agama, al munazzalati kulliha, yang diturunkan oleh Allah. Wasmuhu, apa namanya? Ilmu tasawufi, ilmu tasawuf. Nah ini ma'khudun minas sopai, wasufiyun min sopa qalbuhu minal kidari. Di sini Syekh Amin Al-Qurdi mengatakan tasawuf itu dari bahasa sopa. Sopa itu artinya murni. Artinya murni hatinya dari kotoran-kotoran. Wamtala'a minal ibari, dan dipenuhi dengan ibarat-ibarat. Wastawa indahu dhahabi wal madad, dan sehingga sama baginya antara pergi dan pulang. Tetapi pangarsa uwa memberi makna bahwa saupun itu dari saup, tasawuf itu dari saupun. Saupun itu saup kang lain. Saupun itu artinya baju dari bulu. Karena zaman dahulu orang-orang tasawuf itu disebutnya darwisme, yaitu orang-orang yang memakai pakaian-pakaian yang terbuat dari bulu, lain wol, tapi pakaian yang paling jelek.
Orang-orang yang sedang belajar meninggalkan dunia dan belajar bermuajahah hanya kepada Allah. Nah, sehingga disebut tadi istilahkan dengan istilah tasawuf, orang-orang yang memakai baju dari bulu, dari bulu. Nah, baik. Kalau maknanya cuma sopa, nanti konotasinya adalah orang yang bersih hatinya. Kemai awak nama. Tapi kalau dari saupun baju bulu, orang yang baik hatinya itu akan tercermin dari akhlaknya yang baik. Karena sehingga ada orang bertanya, itu mana tasawuf nak kangen? Hayo diajar awak. Ye pan asalna ge tina baju bulu. Jadi orang yang bersih kolbunya itu akan tercermin dari sikapnya yang baik. Itu sebab hati adalah cermin, sedangkan tubuh adalah yang bercerminnya. Moal ge dina eunteng manyun, lamun nu ngeunteungna teu manyun. Goblok. Aing seuri dina eunteng jadi manyun. Aneh eta eunteungna berarti. Kolbuna aneh. Ari hate mah bersih urang ngan awak mah kumaha urang we. Jadi ana mah ka Allah wusul. Kabeh perkara thariqah selap Allah. Izina mah tenang we lah. Eta mah ti bangsinan geus sanmet teu sasenok-senok acan. Nah, seperti itu. Jadi tungtungna jadi tasawuf nikung, torekat nikung. Torekat nikung teh ari ngomong ka Allah pangnyana ai ibadah kedua. Nah, kos abdi lah kitu torekat nikung. Jadi saya kalau mencontohkan yang jelek tidak kepada orang lain, kepada diri saya sendiri. Wastimdadu, dari mana asalnya pengambilannya, kaidahnya? Minal kitabi, dari Al-Qur'an, was sunnati dan al-hadis, wal athari sabitati, dan juga kaul-kaul yang sudah ditetapkan, an hawasil ummah, dari orang-orang yang sudah khawas. Wa hukmu syar'i bihi, apa hukumnya belajar ilmu tasawuf? Baca al wujubul ainiyu, wajib ain. Wajib ain teh sarua jeung wajib ain. Jadi kalau tidak mengamal, kalau tidak memakai ilmu tasawuf, belajar ilmu tasawuf hukumnya dosa. Jadi mahi ka urang euy ka neraka mah teu kudu zina, teu kudu maling, teu kudu mabok. Cukup kotor hate mahi ka neraka. Karena la yakhlu ahadun min aibin, tidak ada seorang pun yang bersih hatinya dari cacat. Betul tidak? Au maradin qalbiyyin, atau sakit hati, tidak ada satu orang pun yang hatinya selamat. Illal anbiya, kecuali para nabi alaihi wassalatu wassalam. Karena apa? Karena Allah sudah menetapkan dalam Al-Qur'an, fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Sudah Allah ilhamkan, masukkan ke dalam hati kita. Fujur dulu atau takwa dulu? Fujur dulu, teu ecreg heula. Duh, aing mah lain ayeuna rada teu ecreg. Lain ayeuna memang tiba heula geus aya. Ngan ayeuna aya pengembangan bakat gitu. Ana mah geus 2 minggu itu rada kedul gitu. Lain rada kedul, ayeuna memang tiba heula geus goblok kedul. Ngan ayeuna mah aya penunjang keur maeukeur kedul, kata mah jumaah ditutup, masjid ditutup, jadi alhamdulillah. Dina bibir kau deh naonan pemerintah masjid itu goblok teh. Da tinggal dibuka ge semua ka masjid moal. Itu. Nah. Wa masailuhu qadaya. Permasalahannya qadiyah-qadiyahnya. Bahasa-bahasa di dalamnya. Al-bahitsatu an sifatil qulub, yang timbul dari sifat-sifat hati. Wa yattabi'u dzalika syarhul kalimatil lati, nanti akan ada syarah-syarahnya. Baik. Itulah selayang pandang atau 10 pengetahuan dasar tentang ilmu tasawuf. Intinya, mari mulai hari ini kita niatkan diri kita untuk melakukan perjalanan menuju Allah. Siapkan diri, kosongkan gelas kalbu kita, jangan adu-adukan dengan paham-paham yang sudah kita dengar. Kita kosongkan dulu, kita belajar menerima dulu. Yang penting sikap sempurna dalam menerima perintah. Ayo salih. Wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Allahumma salli ala nabiyil hashimiyyi
محمد وعلى آله وسلم تسليما. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana bi'annana tarafna wa annana ashrafna ala ladha ashrafna fatub alaina taubah tazil kulli haubah wastur lana al-awrati wa aminir rawati wa kulli walidina rabbi wa mauludina wal muhli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabba aw jiranin aw suhbah bil muslimina ajma' amin rabbi asma' fadlan wa judan la bi'tisabi minna bil mustafa rasuli alikulli walhamdulillah naruddu bika